Mang, ari onta bisa dikurbankeun di? Bisa, bisa dikorbankan di ditu pan di Mekah, di Arab di ditu. Kurbana unta. Oh, aja ge arek ah, Mang. Kurban unta? Lain, arek kurban jerapah. Anjing. Kurban jarapah cenah teu euleum-euleum budak. Ngalana di kumaha sia teh jarapah? Babari, Mang, tinggal dileugeut. Nya da papatong anjir dileugeut, ngala jarapah cenah dileugeut. Manuk dudut anu dileugeut mah. Apal teu manuk dudut? Sarua aing teh apal anjir. Cek Mulyana Nur Sidik dudut cenah nu kitu teh nu disadar. Ciak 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 dudut nu kitu teh manuk dudut. Mulyana Nur Sidik apal teh Mulyana Nur Sidik? Goblok.